rauh. Boga kopi-kopi acan ieu teh. Bantuan teh. Buru, saya Pan Peri inget sok heula ka mana duitna? Can cair. Oh, survei keneh. Oh. Can cair nya. Nya, BRI na can cair. Lain pan ai hirup mah nya heueuh. Tah, mah. Ai ayeuna misalna ye. Teu boga duit teu jalan. Ai keur boga duit mah tapi ka ece teh oh nalawaran. Ece arek dikoret moal jeung ece-ecena. Ari ayeuna mah keur teu boga duit mah. Eueuh nu nempo-nempo acan. Eueuh laleur-laleur acan. Da teu Tapi ah sabar we nya. Ari laleur mah da teu bau meureun mantak eueuh. Ngadeukeutan. Si Ijot oge geus teu ka dieu nya eta. Manehna teh. Ai keur ece boga kopi mah sok ka dieu. Gering bauna teh Ijot teh. Oh, gering. Oh, Nyeri suku cenah. Manehna teh oh nyeri suku. Kolesterol. Oh. Loba teh ngadang uy tante uyah bermain mah. Teu ngadang tangkil sugan. Tangkil tah toge manehna teh di pantrang. Proyek. Kamari manehna nerima besan pan. Menang job. Kita iya manehna sambutan. Ijot mah. Oh, kamari teh. Oh, dandanan. Dandanan manehna mah. Mahal eta bayaranna 1,5 juta Ijot mah. Oh, pantesan teu ka dieu deui mah main boga duit kitu. Mun boga duit bebeja, boga duit mah tara bebeja. Sambutan da cenah eta manehna anu anehnya kahirupan. Narima besan. Kadang keur aya, kadang keur eueuh. Itu bantuan Per. Karunya. Ya, saya milik mah ece dibere ece teh. Karena hitungan-hitungan teuing jeung ece teh kos jeung saha. Cair. Kan ece teh mun geus cair mah dibere. Cair naon? Kayak geus ditengkep ku salaki ece. Urang ka hilir sia. Oke, aya paket kiriman di Kalimantan. Heeh, dipaketkeun. Sakoper cenah Peri ek dikirim teh. Kieu we pagawean teh nya. Heeh, unggal poe ieu teh kulik ieu teh. Bener ke caleg eueuh nu mere nya. Encan. Encan. Encan can daratang. Can daratang. Ai kamari teh tenang nya Bu Iis cenah. Heeh. Heueuh lah kenae da ece mah ngarepkeun teu teu ngarepkeun teu. Heeh. Da eta kumaha rezeki ece. Arek mere meureunnan ditarima meureun. Heeh, ditarima ai teh mere nya teu nanaon. Ece mah hirup sorangan. Udah gelidik geus sorangan, bentang langtung sorangan. Segala ku sorangan, manehna mah. Daan ku sorangan. Daan ku sorangan, mandiri pan jelema. Segala ku sorangan. Pan aya laguna oge nih. Makan makan sendiri. Tah. Tidur tidur sendiri. Tah kitu. Tuh mana teh aya. Laguna eta eta mah Caca Andika. Ti baheula eta teh lagu teh. Kamari mah cenah ka ece teh anu nanyakeun. Lain cenah ece ku awet mudanya ece teh cenah. Oh, ece mah awet muda tapi ai ai loba nu dirasa mah. Pokon teh ngaletak uyah asin. Ngabeuweung amis. Heeh. Udang cengek lada. Udang cengek lada. Dari ece mah talalu pikiran teu boga oge bebas. Merdeka pokona mah. Saayana ece mah teu rungsing hirup teh. Tuh aya nu mantuan aya kumaha milik we jelema soleh mah kitu mah. Aya nu mantuan. Tapi aya we gini. Tatangga gini eta. Nah, nah hayangan kopi eta teh. Heeh. Urang hayu ke langkenya. Ka bos Iyang. Ai rokok mah siap aya. Pak Dewan. Pak Dewan urang menta. Itu orang ka iya. Jadi darurat. Dulu jadi RT, jadi RW. Pirang-pirang mah Isma, budakna 5 teh anu tuh kabeh. Sukses. Oh. Rek jadi caleg cenah manehna. Rek jadi caleg manehna. Nyalonkeun rek jadi caleg. Di partai gubernur eta Kalimantan heuh. Heeh, jadi partai ieu. Si Acep Naon teh? Gawe si Acep Kalimantan. Oh, eta mah di Balikpapan. Oh, Balikpapan. Heeh. Oh. Balikpapan Mang Aceh eta mah. Wali kota teh lain. Anu mana? Gubernur wali kota di nu jadi ibu kota. Oh, ibu kota. Heeh. Oh, di Balikpapan ya si Acep mah. Heeh, eta mah di Balikpapan, ari bapana mah pan Kalimantan Tengah. Oh, ada jadi jauh deui. Jauh deui. Jauh deui lamun ti dieu mah ka mana nya? Oh, jauh, rada jauh lah. Manehna mah Balikpapan ari Mang Ajona di balik kamar. Ayeuna bolak-balik ke kamar emang ieu. Lain Balikpapan, balik kamar. Oh, heeh, mangkatnya. Cuman tadi sorangan kuliah di Batur, Pan Peri. Lumayan pan ti katahari teh 60.000.